Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa ashadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa ashadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh Sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Al-Fatih lima ughliq wal-Khatim lima sabak Nasiril haq bil-haq wal-hadi ila siratikal mustaqim Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد فيا عباد الله أوصيكم نفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون Para jamaah sadayana anu kalintang dihormatina anu kalintang dicintaina. Alhamdulillah urang sadayana dina ieu saat dina ieu wengi dina ieu sasih Rajab anu agung urang diriungkeun ku Allah. Dina majlis anu agung, dina riungan anu mulia, dina raraga ngagungkeun Allah, ngagungkeun junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ngagungkeun segala suatu Kangjeng Nabi, ngagungkeun diisrokeun dimi'rajkeunana mantenanana ngagungkeun dipedalkeunana mantenanana ngagungkeun kaosulan mantenanana ngagungkeun ajaran mantenanana ngagungkeun sadaya syiar-syiar Allah ngagungkeun bulan Rajab anu mana sahajalma nu ngagungkeun ka Allah ngagungkeun ka makhluk anu diagungkeun ku Allah ngagungkeun kana perkara nu diagungkeun ku Allah maka eta jalma pasti bakal diagungkeun ku Allah oge diagungkeun ku sadaya makhluk Allah boh di dunia, boh di akhirat. Di mana maut, ku malaikat Azrail diagungkan. Di mana asup ke alam kubur, ku malaikat Munkar Nakir diagungkan.
ku para malaikat nu aya di alam kubur diagungkeun. Di mana hudang ti kubur ku sadaya malaikat diagungkeun. Ku sadaya makhluk Allah, para kakasih Allah diagungkeun. Dugi ka tempat keagungan anu abadi nyaeta surga. Keagungan anu pang agung-agungna nuku Allah dipaparinkeun ka jalma anu ngagungkeun Allah, nu ngagungkeun para kakasih Allah, nu ngagungkeun syiar-syiar Allah, terutami Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon pang agung-agungna anugerah nuku Allah dipaparinkeun? Nyaeta ku Allah engke di surga ditinggalikeun panona ka Allah. Ku Allah ditepangkeun sareng mantenanana. Teh ieu teh suguhan keur jalma-jalma nu ngagungkeun ka Allah. Nu ngagungkeun ka para kakasih Allah. Ngagungkeun kana perkara anu diagungkeun ku Allah. Mata acara ta'ziman wa takriman teh kudu jadi garapan dina hirup urang. Ya, garapan dina hirup urang teh urang teh kudu muludan ngagungkeun kelahiran Nabi. Urang teh kudu rajaban ngagungkeun diisrokeun dimirajkeun Nabi. Itu. Ya. Urang minuhan rajab, puasa, ku istighfar, ku sholawat, ku sidekah, ku Qur'an. Eta teh ngagungkeun rajab, anu ku Allah diagungkeun. Jalma anu ngagungkeun, pasti bakal diagungkeun. Sawangsulna jalma nu ngahinakeun pasti bakal dihinakeun. Urang syukur ka Allah dina ieu saat bisa babarengan ngagungkeun. Kuwasilahna niat mulyana ya guru urang di dieu. Pangersana Al Ustad Cecep Aceng. Ite sohibul beteh Buyaman lamun nilikana nasab kapi incu. Jadi kabuya teh aki ite Kang Cecep teh ite. Ya. Alhamdulillah kalintang bingahna dina ieu saat urang tiasa ngariung. Oge ngariung urang ieu sejata syakur bin nikmah babarengan sararea. Syukur ka Allah. Lantaran sadaya kasayan Allah. Sagala nikmat anu ku Allah dihujankeun ka urang. Anu ku urang moal ka itu. Terutama nikmat urang dipaparinan iman sareng Islam, dipaparinan hidayah sareng taufik, dipaparinan pituduh sareng pitulung karena segala hal anu dipikaridho ku Allah, dipaparinan bisa sholat, bisa puasa, bisa zakat, bisa munggah haji, bisa ngaji gitu kan, bisa hadir dina majelis muludan rajaban teh siga kieu. Bisa sholawat, bisa maca Quran, ieu sadayana. Ya anugerah anu pangtohaga-tohagana. Oge anugerah nu pangtohaga-tohagana teh urang ku Allah ditakdirkeun janten umat kakasihna. Yakni Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
oge pang agung-agungna anugerah teh didamelna dilahirkeunana diutusna Nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Eta teh nikmat pang agung-agung. Teras nikmat pang agung-agungna teh diciptakeunana para nabi ku Allah. Diciptakeunana para ulama, para wali, para syuhada, para solihin. Beh dituna umumna mukminin mukminat, muslimin muslimat. Eta teh jadi anugerah, anu pohara keur urang. Sabab sasama mukmin mah silih semor. Silih semor ganjaran, silih semor cahaya, silih semor kan rahasia ilahi, silih semor rahmat, silih semor barokah, silih semor syafaat. Jeung sasama muslim mah kitu, rek nu hirup jeung nu hirup, rek nu hirup jeung nu aya di alam kubur, rek nu aya di alam kubur jeung nu aya di alam kubur, kitu kan kege di akhirat kitu we silih semor. Mata diciptakeun jalma-jalma nu iman, eta kabeh anugerah keur sakabeh nu iman. Urang teu sadar ngalakonan dosa, ya ai ngalakonan dosa ngarupan siksa. Nah, urang teu sadar bahwa dosa urang geus bersih dihampura ku Allah lain tina sabab urang menta hampura ka Allah. Tapi terkadang tina sabab dulur urang muslimin nu mangmentakeun hampura ka Allah keur urang. Sehingga ku Allah urang dihampura, bari urang nage sare-sare acan. Urang nage teu sadar-sadar acan. Sing ingatnya, boleh jadi urang menang rejeki, urang disehatkeun, urang disalametkeun, urang dibahagiakeun, urusan urang dilancarkeun, darajat urang diluhurkeun lain tina amal urang. Boleh jadi tina amal dulur urang muslim, lain tina doa urang. Boleh jadi tina doa na dulur urang muslim. Dan urang teu sadar. Matak urang kudu syukur ka Allah. Ku ayana diciptakeunana muslimin. Bari jumlahna ge loba. Ya, muslimin nu panglobana di hiji nagara di alam dunya di Indonesia. Silih semor ya, muslim jeung muslim. Silih doakeun, silih berkahi, silih rahmati, silih suguh, silih hadiahan, ganjaran. Kemudian orang mendidik ila arwahi sanes osok ila arwahil muslimin muslimat osok tara osok tara osok osok. Lamun urang ngariung batur nu ila arwahina, Pak Ustad nu ila arwahina, cek Pak Ustad teh Al-Fatihah, osok milu Al-Fatihah. Osok. Kekeke, ari eta ila arwah teh lain ngahadiahkeun ganjaran keur sakabeh nu disebutan, mun disebutna si Asibeh keur si eta, mun disebutna muslimin muslimat kabeh berarti keur kabeh. Lain kitu. Jadi nu sejen bisa kabagi ti urang. Ari pek teh batur nu ila arwahina teh urang kabagi ti batur. Kan? Ah cenah ila arwahina urang nage can pae, gitu kan? Ye, ieu sarua kabagean.
Ali ira arwah teh lain kanu geus maot wungkul. Manya muslimin muslimat kabeh maot henteu pan. Ya. Muslimin muslimat teh rek nu hirup, rek nu maot. Kayak kumartina hadiah ieu ganjaran lamun ka jalma nu hirup ku Allah Ta'ala cenah disimpen dina gudang amal kahadean manehanana. Kan mun manehanana hirup keneh ya di samping teh eta barokahna tina ila arwahi teh ten tina Fatihah tina kulhu tina sagala bacaan-bacaan anu agung ya kan bisa kapangih di dunia keneh. Bisa kapangih di dunia keneh. Ya. Mun urang diijabah ku Pangeran ila arwahil mukminin mukminat muslimin muslimat tina Fatihah urang mun urang diijabah ku Allah maka barokah tina Fatihah urang ganjaranna disimpenkeun maranehanana engke lamun can maraot. Mun geus maraot kapangih di alam kubur. Ya. Lamun hirup keneh di dunia keneh barokah nage bakal karasa. Bakal karasa. Ya, tina sakabeh bentuk amal soleh eta kabeh aya barokahan anu ku urang bakal karasa di dunia keneh. Ulah dianggap urang baca Quran eueuh barokahan di dunia. Di dunia keneh aya wirid solawat di dunia keneh ayah neme sarang pun alo ya di dia sarang di dia neme di bumi ngadongeng sarang pun alo teh tapi emang sana eta sehat teh tina naon eta lo jantan dia nana nu karasa maca teh tina solawat baheula di jajahan solawat di budak nu karasa mah tina solawat babari segala urusan digampangkeun ku Allah, rezeki ku Allah dicukup, dilobakeun ku Allah, kan? Malah pamajikan dilobakeun, anak dilobakeun, yeah, lain heureuy, ya? Barokah naon? Salawat. Menang pertolongan Allah segala rupa. Ulah dianggap moal karasa di dunia kadeh. Akur naon eta mah bacaan teu lagi bacaan gitu kan ngomong Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli maca Quran ngomong gitu kan ieu mah ucapan nu agung di mungguh Allah kada sing hati-hati sing hati-hati sakur ucapan anu agung di mungguh Allah ku Allah tepan diagungkeun di mana ku urang diucapkeun kuletah urang anu ati urang na iman ka Allah ka Rasul eta tina wirid eta bakal bijil keberkahan dan bijil keberkahan pertolongan Allah warna-warni anugerah ti Allah warna-warni dan kenikmatan dan kebahagiaan mataku para ulama dibahas geningan ya. Para ulama nasabah Imam Abdul Wahab Asy'arani radhiyallahu ta'ala ngadamel nyusun hiji kitab dan anu dina eta kitab anjeunanana anjeunanana nguningakeun khasiat maca shalawat di antarana maca shalawat keuna di hampura dosa mah da teu katingalinya. Ia menukar rasa di dunia weh, menukar rasa di dunia. Matak tenang karena hati. Matak reg-reg hati teh. Eueuh ka ringrang, eueuh ka sieun, eueuh ka hariwang. Kan? Matak diijabah sagala pamentaan. Matak mati. Ya. Matak urang sing hati-hati ka ahli shalawat mah sabab ucap-ucapanana bakal mati. Kan? Tawani-wani kene ka ahli shalawat. Tawani-wani. Kitu imam di dunia. Dugi ka Imam Sulaiman Al-Jazuli, Muhammad bin Sulaiman Al-Jazuli, Imam Jazuli nu ngadamel kitab Dalailul Khairat,
pangna anjeunanana nyusun kitab solawat lajeng diwiridkeun ku anjeunanana lajeng para wali, para ulama, para solihin sadunya diditu didieu nyebar ieu solawat nu disusun ku Imam Jazuli jadi cecekelan para wali, para ulama, para solihin sadunya dalailul khairat. Kumaha dongengna Imam Jazuli kan dongeng nganggit kitab salawat ieu. Dongeng nama ieu era eleset ku budak bolon. Era eleset ku budak bolon. Kumaha kitu? Hiji waktos Imam Jazuli angkat ka hiji daerah. Di kampung. Di eta daerah teh keur ya musim halodo. Eueuh cai. Ari anjeunna badena tepan lohor. Nyanyeunna teh milarian sumur, aya sumur itu jero sumur teh caina teh. Anya teh nimba ugal-ugil ya, maklum jero teh. Ari pek teh aya hiji budak awewe kira-kira umur 10 tahun. Ya sagede kumaha umur 10 tahun atuh? Mana ieu umur 10 tahun di dia? Tah sagede kitu tah umur 10 tahun. Ari umur di tonggoh, di belah tonggoh itu ari eta teh nyeung seurikeun eta budak teh gitu kan bari naros ka eta ka Imam Jazuli teh sore eta teh sore anjeunna teh mama imam menuju naon gitu kan iya neng mama teh rek wudu mama teh ieu teh anu siga anu capek atuh dah jero neng gitu tek sholat lohor. Mau cenah tuh pamiku nengnya, kan? Aku neng emas, gitu jero anak kia. Wah, ugal ugil, kia gara mama. Sirin tuh teh tembu dak bolot, kaluhuran sumur. Kecerot di ciduhan sumur teh. Anu burial teh, cai nggak burial. Cai nggak burial. Tibaan dibawa kaluhur. Lebih ka uyuh ayah cai olohok Imam Jazuli teh ieu teh malaikat ieu teh apanya budak bolon bisa kieu mun kitu mah atuh make sorban ajengan bari nya pantes matih ge nya budak bolon bari awewe anya teh naros neng aing neng malaikat neng teh jalmi aing mama neng mah jalmi aing neng tiasa kieu kumaha tiasa kieu apa neng mah osok ngawaskeun salawat ka jalmi ka nabi anu lamun ngalangkung anjeunanana kana sumur nu kering harita keneh cayan mun ngalangkung kana tatangkalan anu geus paeh harita keneh daunan buahan teh kan masyaallah erai Imam Jazuli erai ku budak bolot ulama besar Imam Jazuli ulama besar nadar gitu kan dikirim salawat peng dikempalkan ku anjeunanana sakur salawat-salawatina berbagi riwayat atau da ulama anjeun namanya lebetkan kana hiji kitab kirim salawat nya dugi ka kitu we anjeun age dugi ka saciduh metu sabujar nyata jika pupus Imam Jazuli waktu pupus teh aja nanana namanya dipotong janggot aja nana teh sakedik dipotong kan dibeberes cariosna kinten-kinten tos aya kana 70 tahunan lah kirang langkung dialihkan makomna makom Imam Jazuli teh kanu ayeuna ayo barang dibuka teh kuburan anak wah mang kilo-kilometer nyambuang sengitna atau gujrun ke kampung-kampung nu jararauh ya sengit si horeng ieu teh kuburan digali atau dideg-deg kusadayana wah ratusan ribu jelema ayo barang dibuka teh mayit teh utuh boehna utuh sapertos nu neme pupus malah ayah hiji ulama nyobian netelkeun telunjuk anjeunanana kana damisna Imam Jazuli ya samemeh dilebetkeun deui ka kuburan anu enggal dikitukeun teh
Nah, getihna teh nyingrai da siganu namanya pupus atuh. Atuh getihna nying dikitu kan masuk aya kianya nyingrai gitu kan getihna teh. Aya nu kitu nu hirup nu maot. Hirup. Tah Imam Jazuli. Ah, shalawat ya. Sing rajin. Di dunya kene, di dunya kene. Imam Sya'rawi, Mutawalli Sya'rawi di Mesir. Gelarna ge Imamu Duat, ya. Imamna para dai, ya. Anjeunanana Al-Mufassir, mufassir nu jarang. Ahli tafsir sapertos anjeunanana. Ah, hese neangan bandinganana. Ari tos nafsirkeun Quran luar biasa. Nu ngahadirana ge ulama-ulama besar. Luar biasa dina nafsirkeun Quran. Dan Imam Syarawi dina hiji waktos aya ulama nu naros ka anjeunanana. Sareng naros teh. Paduka, dupi paduka. Dugi kana martabat sapertos kieu. Naon nu janten wasilah? Sora anjeunna teh bari ngodok pesak anjeunna teh. Anjeunna ngodok pesak awalerna teh. Dan sora anjeunna ku ieu sorana teh ku ieu tas beh ku ieu ya wirid shalawat mun urang ayeuna ya nalungtik amalan para wali kabeh ahli shalawat aya nu 100.000 sadinten aya anu ya itu ke 25.000 sadinten eta teh salian ti Quran salian ti wirid-wirid lain shalawatna unggul shalawatna unggul nah kitu paingan atuh nya para wali sacidur metu saucap nyata ai urang gawe teh ngoprek HP we bari teu bener teh geuningan ya hah nonton film kieu nonton ngawadul nonton atuh katepaan urang teh jadi tukang ngawadul. Da tumen nonton naon? Nonton ngawadul. Allah Allah Allah. Sing rajin naon? Shalawat. Saeutikna sakumaha aing maca shalawat? Ayo macam sholat itu kudu loba ngan batasan loba teh ayah loba saeutikna tinu loba dawuhan Imam As-Sakhawi radhiyallahu ta'ala anhu dan ari maca sholawat nu disebat loba anu pang saeutik-eutikna 300 kali jadi sajong-jongan teh mun bisa maca sholawat seberapa kali kakarak disebut sholawat anu loba nu pang saeutikna gitu kan. Shalawat nu loba nu pang saeutikna. Apan ku Nabi urang dipiwarang ngalobakeun. Dan wa aktsirus sholata alayya dawuh Nabi sing loba maca shalawat ka kami saur saha teteh? Saur Nabi wasiat saha teteh? Kumaha cenah? Sing loba maca shalawat ka kami. Sing loba aini sahabat maha kaulanun pami abdi seperti luna wiridnya badai salawati kepaduka ya alus nabi teh kan fa'in zita kan lamun anjir namahan yang lebih alus atuk itu mah berkulan badai dua perti luna kan salawat kepaduka teh ya alus kan lamun leuwih ti eta atuh kan ya leuwih alus deui atuh kaulanun abdi mah bade sadayana we wirid teh siang wengi teh ah bade shalawat teh ka paduka dawuh Nabi idan tuk faham masyaallah lamun kitu sagala bubutuh anjeun kitu dicumponan ku Allah dan wayung fardan dosa anjeun dihampura kabeh ku Allah. Dicukup, dijamin sagala bubutuh dunya jeung akhirat. Hayang naon?
ai hartina dijamin, cing inget, ari hartina dijamin bisa terjadi kahayangna memeh muncul nu dikahayangna geus diayakeun. Kahayangna memeh muncul dina otak urang nu dikahayang geus diayakeun. Jadi teu tulus hayangna oge. Danun erek dipikahayang apan acan aya hayangna ge nu erek dipikahayangna ge geus geus aya kitu ah. Nu erek dipikasieuna oge geus eueuh bek aya sieuna eueuh geus dijauhkeun ku Allah dijauhkeun kan hartina jelema nu wirid shalawat beak berang beak peuting teu kan dijamin ku Nabi. Dijamin ku Nabi, dijamin ku Allah. Urang hayang aya dina jaminan pangeran, jaminan Rasul tidunya nepi ka akhirat, pinuhan gerapek hari-hari urang kunaon? Salawat. Ya? Salawat. Malah Imam Subki radhiyallahu ta'ala nuju anjeunna fatwa. Ya, dina majlis fatwa anjeunna mufti aya nu naros anjeunna teh bade tumaros kaulana upami kedah milih salah sawiosna hiji di antawis dua antawis abdi nyeurkeun istighfar sareng shalawat ya. Mana anu langkung utami langsung anjeunna ngawaler shalawat. Naon sabab? Sabab sakabeh faidah fadilah nu aya dina istighfar aya dina shalawat. Tapi nu aya dina shalawat eueuh dina istighfar. Allah, ya. Sing loba maca shalawat kitu. Karasa tidunya keneh, karasa tidunya memeh akhirat cing. Memeh akhirat. Sakabeh amal soleh mun dijalankeun ku urang bener sesuai ejeng nu diisyaratkan ku Allah ku Rasul dohirna jeng batina eta bakal ngabuah tidunya kene bakal jadi keberkahan, bakal jadi rahmat, bakal jadi warna-warni pertolongan, bakal jadi kebahagiaan, ah bakal jadi nikmat tidunya kene memeh alam memeh akhirat. Tah urang kikiran ruang riung ngagungkeun Rasul singa dan tidunya keneh bakal menang barokahna sing ikhlas sing bener sing yakin sing iya sing yakin ku urang bakal karasa tidunya keneh bakal karasa mun urang rajin ya ngagungkeun ka pangeran ngagungkeun ka Rasul ya singa ngagungkeun kana Quran, ngagungkeun kana ilmu, ngagungkeun ka ulama, ngagungkeun kitu kana shalawat, ngagungkeun kana majelis-majelis ilmu, majelis zikir, sing ingatnya ya. Maka tidunya keneh bakal karasa ku urang. Urang bakal diagungkeun ku Allah. Urang bakal diagungkeun ku makhluk-makhluk Allah. Atek lamun urang ningali kolot-kolot urang baheula ajengan lain, santri lain, tapi mini terhormat, ya. Pisera menungkul kolot-kolot urang baheula. Si horeng naon? Aduh, ahli ngagungkeun jang. Ahli ngagungkeun. Kolot urang mamun urang ningali kana manakibna kolot-kolot urang. Masya Allah. Bus kana bulan Rajab, bener-bener ngagungkeun bulan Rajab. Bus kana bulan Mulud, bener-bener ngagungkeun bulan Mulud. Apa baheula ngadongeng. Di dieu belah dieu ta deukeut Citunggul ya. Aya jelema. Eta mah unggal bus tanggal hiji Mulud ya. Nepi ka angeus we eta mah. Manehna mah unggal tos salat Isya nyekel terbang, terbangna teh ngan hiji. Imah-imah butut ya. Imah bilik ngaeuk we. Maca shalawat teu puguh jeung tepakna oge ya. Ngagungkeun Mulud ngagungkeun kelahiran lagi ya.
kacaturkeun zaman Bandung Lautan Api. Didurukan imah-imah. Termasuk imah manehanana diduruk. Manehanana ngengkeng we imah salawat. Teu nyahuun, geus pinuh ku minyak tanah eta si sabudeureun imahna teh. Teu sadareun sabudeureun imahna geus beaku seuneu. Bandung imah geus beaku seuneu. Manehna nepi ka subuh. Rek salat subuh datang kaluar geus jadi lebu kabehanana. Ya. Ari imah manehanana bau minyak tanah. Teu terak ka seuneu. Imahna nepi ka teu terak. Sok bayangkeun. Imahna nepi ka teu terak. Lain ajengan, lain santri jam. Kira-kira lamun imahna teu terak awakna kumaha? Dina naon ieu teh ngagungkeun maulidna Kanjeng Nabi Muhammad. Ngagungkeun Rasul. Aye ngagungkeun Isra Miraj di ngagungkeun Rasul ya. Ngagungkeun Rasul. Tah moga-moga urang sadayana tina ruang riung ngagungkeun ieu urang sing diagungkeun ku Allah. Amin. Di mana diagungkeun ku Allah da malaikat oge bakal ngagungkeun kaula. Ya, sakabeh makhluk bakal ngagungkeun ka urang. Matak niatan, di mana aya muludan, di mana aya rajaban, niatan dina hati Gusti, abdi niat bade ngagungkeun gamparan. Bade ngagungkeun kakasih gamparan, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bade ngagungkeun sadaya syiar-syiar nu diagungkeun ku gamparan. Kitu diniatan ku urang. Sok dinya maca shalawat. Ya. Naon wae ku urang baca kalimat thayyibah. Sodakoh kaitkeun kana ngagungkeun baheula mah kolot mah kitu kan aya sodakoh mulut kitu kan sodakoh teh amal soleh tapi ieu sodakoh diniatan ngagungkeun kitu ngagungkeun maulidna Rasulullah sasareng kunaon ku sodakoh aya sodakoh Rajab kitu kan ieu ngagungkeun bulan Rajab kunaon ku sodakoh. Aya nu ngagungkeun bulan Rajab ku puasa, atuh kan? Ku shalawat, ya. Ngagungkeun Isra Mi'rajna Rasulullah sarta ieu ku warna-warni amalan saperti kieu. Ieu sakabeh amal soleh nu ku urang dilakonan ku urang masing-masing, ya. Ieu sadayana diniatkeun ngagungkeun junjungan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga sing kenging penghargaan ti Allah sararea, ya. Kada buya mah moal lila. Ayeuna teh aya 3 deui acara nya, Kang Cecep. Insyaallah ke kahareup, insyaallah ka dieu deui di Lombok. Ya. Mudah-mudahan ku ieu amalan urang boga maksud naon wae diijabah ku Allah. Amin. Dosa-dosa urang kabeh dihampura ku Allah. Amin. Urang disalametkeun tina sagala balai. Amin. Di dunia di akhirat. Amin. Panjang umur sararea. Ya, sehat jasmani, sehat rohani, parek rizki jauh balai. Dina waktu maut sing husnul khotimah sararea, sing kenging syafaat di junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sing jadi ahli surga sadaya tanpa dihisab heula, tanpa kapihulaan heula ku siksa, ku kagorengan sekecil apapun sing dijauhkeun tina murka Allah, tina azab Allah, ya, tina pakewuh kiamah, tina siksa kubur, tina fitnah kubur, salamat tina patakonan malaikat munkar nakir di dunia, ya, kalayan keagungan junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa bi sirri asraril Fatihah. Itu ya teh buya hampura tina sagala kakurangan an memeh angeus rek ngondang ka sararea rek rajaban di simpang pemulihan ya poe Ahad isuk-isuk tanggal 6 Maret poe Ahad isuk-isuk tanggal 6 Maret itu jadi
Jadi mah tinggal bus katol keluar ti pamulihan hareupeun pasantren pan. Langsung ayeuna mah tol nage itu kan teu ka Cileunyi heula. Matak eueuh. Eueuh alasan teu ngararaji euy. Eueuh gitu kan. Hoyana kadari itulah, kadari itu. Ya, ngararaji sadar ya. Ya, tos sakitu. Ya, bisa aya keneh itu mau balik-membalik mah sajeuna tuluykeun tuluykeun. Salawatin sabangsana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.